Teuing, kamarana ieu jelema? Pae suganan. Nya aho puguh. Ieu nu ronda ge areueuh. Daripada bete kos kieu mending nyokot gitar deh ka jero. Oke, siap. Weng. Bisa yang gitar sih ya. Itu bisa mun ngocok bisa. Kieu. Lain. Gini ngan teu bisa urang ngocok ge. Kumaha carana? Jieu urang pangocokeun. Nah, si teh. Hah? Eta ngocok. Aing mah ngocok gitar, ngocok ieu. Atuh nu aing mah ulah atuh jeung engke. Heula, rek nyanyi heula. Geus ieu. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Jos, jos. Naik istimewa ku duduk di muka. Ah, Duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja. Menghindari sudah supaya baik jalannya. Eh, ik, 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 Jos, jos, jos. Kita suara bohong kuda. Eh, Jot, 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 jot. Ik, ik, ik. Siana naon yang jas jos jas jos. Nikmat bener euy. Woi. Ngomong naon sih teh? Garaning sih teh kemae. Anjing nyanyi bos. Nyanyi naon? Daripada lembur rehe. Nyanyi naon? Pada hari Minggu ya, geuning. Lagi gejos gejos. Astagfirullah, siapa mali sih teh insaf. Sampai gejos gejos gitu euy. Yang orang TikTokan enak. Oh, TikTok naon ah. 2020 aya bos. Nah, nah coba aing. Kedeng, kedeng. Penang nge-like soalna kentang ye. Apa kentang piara pi? Sia boga teh apa kentang? Eh, Coba tapi kan zaman buat TikTok deh. ieu, bos. Eh, Kedeng bos. Geuningan heuh. Ngeunaheun eta. Ih. Mantep bos. Eta mun ieu. Ayo atuh lah orang TikTok mending ge. Hayu. Enak mah nu 2020 kieuan. Eh, Mantep mantap jogetnya ku ngeunah. Ngeunah atuh. Digejos. Keur tadi aing mah tadi kan joget jeung teh nyanyi ge. Atuh sia lain joget tadi lain yang aing sia. Tiup kana eta ge lah. Tong ngobrol ayeuna heula. Ngobrol naon? TikTokan main ge ayeuna mah. Eta kakak keluaran baraha tahun baraha eta anyar Enak. kenal lain. Heuh, 2020 pas ayeuna. Pokona mah goyang terus mah. Sampai manang joget kos kitu di mana? Boga aing sorangan, nang milik aing sorangan. Oke aing luar lah. Atuh hayu pokona urang tiluan nyanyi. Pokona tarik mah. Sia ilan mah. Hah? Siapa coba? Cuak cepeng gitu. Ilan mah. Hayu. Oke? Siap. Oke. Di mana Siap. ya? Nah itu. Ayo lah. Hayu. Itankeun eta urang nyen TikTok main ge. Mantep. 2000. Ayo enak mana ge urang nyanyi. Di mana? Jos ke jos. Lain lain. Geus nyanyi we. Ai sia tuh. Hei, Atuh gerak musik gerak. Geurang atuh di sisi bos urang TikTokan heula. Tapi aku aing TikTokan pakai samping. Kajeun. Oke, Gaya bos. Kawalan ayeuna kumaha we? Atuh heuh. Gedung urang startkeun heula. Ai, heuh kudu Gitu. Ini sakedeung. Heuh, Teu karasa. Teu karasa pokona TikTokan teh ah. Kurang gejos atuh kitu mah. Deui, sakali deui. Oke. Oke. Kumaha gayana ieu? Kumaha bae wah. Eh, ai gua Mantep. Terus hubung ke lah isukan ayeuna geus peuting. Heuh lah, urang makan ngagitar mah ge. Oh, urang nyanyi heula ayo. Heuh wah, Ayo tuh. Yuk. Geus TikTokan ge resep. Ah, gitar naon ge main yang penting anu gejos-gejos pokona. Ayo. Ini nyanyi nu tadi lah nu kurang dinyanyikeun. Nyanyi naon? Tadi pada hari Minggu. Atuh ayo siap bae lah urang mah. Siap teu? Siap, oke pokona mah. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Tarik sis. Istimewa ku duduk di muka. Eh, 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 ah, eh, eh, Sedang bekerja. Buka dikit. Supaya baik jalannya. Hei, Tor, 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 kuda merek pek. Geus peuting ieu, aduh aing can depan warung ieu. Mending bubar wae lang kayak isukan deui. Heeh lah isukan deui lah urang nya. Oh, geus ayo. Oke. Siap. Yuk, balik ke lah nya. Sorry nya, sorry. Assalamualaikum, Mang. Assalamualaikum, Mang. Eh, Mang, eh, Mang, Mang Jame, Mang Jame. Ah, belagu Oh, geus. Allah.